Bacokan ah. Gas. Sebutkeun 5 jenis buah nu hawalan huruf N we. Mangka, nanas, Terus tak apa euy, naon sih? Belet keneh. Ada huruf N mangan dua siki. Nangka, nanas, nuku, neluk, namutan. Oh, nangka, manalika tuh aya eta. Mending geura bobo deui mang mah maleres. Geus wih jeung maleres. Aduh aing teh malah Gusti Agung. Nah, gambaran ah, gambar naga ah. Eh, nu radio. Kunaon git? Eh, Mang, iya keur gambar tato naga. Aslina eta teh. Ah, atuh. Nah, eta mah tato naga teh buleud. Eh, saacan jadi naga ge nog heula kabeh ge butuh proses. Tinggal tuh rek rek megar euy. Ah, retak. Kerek megar. Pada dipangyanakeun jarami sareng soang supados disingleung-leuman tereh megarna. Aduh, ku aing nyamperkeun ka dieu. Bang, Woi, lain cenah beja masuk taruhan dengan haram dengan Mang. Ya oh atuh pencuk ustad oge eta mah kaasupna judi. Kira-kira basa indung urang ngalahirkeun urang pantaruhan nyawa kumaha hukumna nya eta? Anjay.